la wisatawan anung adede ke taman wisatalam matawa-tewa gunung Tangkuban Kiwari Kiwari KTih normal senajan funungsi katajanglini Dinas Keralitik tapi ia muunghulken ke luang di papada wisatawanan bagansi kayak eta tempat anu jadi ikon di Kebupaten Bandung Barat Kayaan di taman wisata alam atau TwaA gunung Tangkuban Parahuka tiih normal wisatawan anu ngade-deg boh di kota Bandung postit sal luararan daerah samalah di mancanegara masih tembong di eta tempat wisata Senajan sama Mena kugsi kata Rajang Lini Dinas Skalaletik eta kayakan teh masih dierong normal turhentemujung Hogen kalauwang Dipa pada wisatawan pi ngadeg-deg ke eta tempat wisata anu jadi icon di Kabupaten Bandung Barat pihak ankolaken Taman wisata alam tangkuban Perahu netellaken Dumasarken laporanti pusat vulkanologi dan mitigasi bencana geologi atau PvBG status gunung tangkuban paraahu tapi kaki wari masih normal turaman piken di daregdeg sejajroning itu fatali jeung dipaingna wisatawan ngadeketan kawah cek pihak anukolakeneta pamahing tehdina nasnasna aturan sangangkan hente turun atau ngadeket tanda dasar kawah di Namprona, eta pamahing teh geus dilarapkeun ti baheula na mula. Uh, pernah? Nah, tapi, gimana uh, ininya ini ya? gimana? Atas, khawatir atau seperti apa? Sebenarnya sih karena nggak terlalu, hmm. tapi kan kita mau berwisata, kan? Tapi kapal kemis berang, wisatawan masih tembong ngadareg deka eta TWA atang parahu, siri genti jeng anu marulang, boh anu numpak mobil pribadi, boh numpak bus rombongan pariwisata. Algi Muhammad Gifari Bandung TV